Oke. Pak Budi katanya harus ada kado. Kado. Iya. Kado apa? Bapak harus Apa buat aja Bandung? Dengan sentuhan pop manis, Beh request lagu kanggo hari jadi Kota Bandung. Duh. Wah. Itu lagu legendnya Pak Budi itu. Itu lagu itu diciptakan 2016, itu udah lama itu. Nah itu dia Pak. Ada banyak yang kangen katanya. Poho keneh itu aing. Ingat kene. Pokoknya. Ada lagi pokoknya. Ya udahlah buat ulang tahun Kota Bandung ya. Ya. Soalnya ya bintang tamunya bukan kaleng ya. Bukan Kaleng-kaleng. Dung mane keur naon. Poho mane geus maot. Dung mane reka mana. Poho mane geus maot. Kunaon atuh maneh maot ti eladung. Jaba eueuh pangalaman. Urangan ukur bisa ngaduakeun maneh. Isuk pageto ulah maot deui. Dung maneh keur naon. Urang rek mentas jambatan. Dung dipentas aya naon. Cenah mah disebut sorga. Na ayeuna mah ngajawab mun ditanya dung. Teu siga kamari ieu. Paingan urang bisa ngadengekeun maneh. Geuningan urang geus maot oge. Geuningan urang geus maot oge. Geus